Nuju naon, Mang? Ieu keur nguseup eh. Nah, diuseupan kan bawang emang eta teh. Heeh, ieu pamajikan eh jeung budak hayang dahar jeung lauk cenah. Daripada diuseupan mending meuli atuh, Mang. Tar, sidik teu boga duit, matak ieu ngajak nguseup oge. Sugan we beunang da lauk mah teh lumayan loba. Daripada diuseupan mending diojayan atuh, Mang. Hese kehed atuh ari di ojayan mah dek beunang kumaha. Da lingas dina cai gede kieu mah atuh. Ari eta eupanna kunaon kitu, Mang? Ya ari eupan mah mun ngalauk ku lauk. Atuh mah nya eupan lauk ku cacing, beunang ge cacing meureun. Ari eta lamun beunang laukna dikumaha kitu, Mang? Nya kumaha indung barudak we kumaha-kumahana mah. Dek digoreng, dek dibeuleum. Kumaha manehna we, urang mah dharma pangalakeun unggul. Lain eta mun dipai samarana naon wae gitu. Nya duka teuing atuh pamajikan, anu apa samarana mah. Urang mah teu nyaho naon. Tadi dahar urang mah engke. Ari dibeuleum naon wae samarana gitu, Mang? Nya dibeuleum mah tadi make kecap pira oge perlukan ku koneng eta mah ku samara. Gampil dibeuleum mah. Daripada nguseup mah atuh, Mang, mending keneh main bal, Mang. An ai sia. Balong-balong aing. No, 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 no. Useup-useup aing mah kumaha aing we atuh beuneu. Kumaha ngatur pisan lah.